Jadi solusinya kumaha teh tanya arep pada kos itu teh. Solusi nama orang mah kudu ngadoakeun we sing dibere kasadaran. Teh sabab ieu teh salah sahijina penyakit hate. Penyakit hate bener. Kesel we ka batur teh kaok batur maju. Jadi sok hayang we ngomongkeun batur. Aing ngasih Ece ka mana nya euy? Aing mah di ieu mah teh biur da nampo anu eta ngariung. Si Ece mah sok kieu hari di teangan, hala rese. Hari itu di teangan, bijil sorangan mana mana. Mangka aing. Aing ah, teangan hala rese. Di bumi alam. Cok. Ah, aing. Sia. Ucul di ditu tuh ngilu ruang riung tuh jembatur di ditu. Di mana? Itu di deket imah Pak RT. Ah, bor we ah ruang riung jembatur naon ka? Usina mah kalah kitu, kalah ganggu goreng tetangga. Ah, oh, pu ucul bege urang dieur sia teh naon? Di dengkeur ngalewat kitu nya ngalewat yeuh. Kurang ngaromongkeun. Ucul eta di dinya teh. Oh, tu anak bagong Aing mah cuma aja cie tak nyangarep anu sekali terus kemari mau kurang ada cie sekapung mah heeh kadang-kadang enggak padahal mah mainnya teh ngararaji ong eta teh heeh nya padahal mah nya salah teraraji tapi kadang-kadang suka tetangga ka batur sok kitu sok panasan ku milik batur heeh teu ngarti urang mana kan kos kitu teh eta teh nya teh sok panasan ku milik batur hatena teh teu lempeng teh teh nu kitu teh gering hatena teh gering kos kitu teh maksudnya nya heeh enak teu kaop ningali batur pan beli Pajero itu manehna beli Panadol. Rieu ceuk aing mah nyeri hulu meureunan. Batur beli kulkas. Oh. Manehna anu panas tiris. Dikerok ku salakina dikerok da teu beureum da air asup angin. Lah terus kumaha? Bijil gambar kulkas. Aiwa, jadi penuh penyakit hati goreng gitu mah teu kaopan ningali iya milik batur panas wae, kesel wae. So, batur numpak mobil anyar, mainan numpak ambulan desa. Batur mau imah, mainan modar. Aiwa, kerejetan di rumah sakit. Lain juga enak mah nyalain. Jadi jaramak itu si jelema teh henteu awe, henteu laki ngaromokeun baturnya. Nyata pan kitu ong, jadi ku bingung aing oge da teu bisa sok ka kusiaina sok jajal papagahan. Oh. Temenang bi eta teh itu ngangangala labatan mau ngajuru kan potrek ngahakan mau di bejaan teh mau di bejaan teh nya tapi urang doakeun masih sadar we hate na heeh bener sih nya pas aing kamari teh bangun ka imah babaturan aing diomongkeun diomongkeun sa lembur aing diomong-omongkeun ari kata kan bisa kitu kumaha ce bah naon eta bah keong keong aduh jeung bebek keong keong jeung bebek mah bebek naon mah ampun ah bah aduh terus aku maju nya non tadi kan Ece cenah ngomong teh Ece sok ngomongkeun kuat ku batu kuna ku batu aing teu pira aing teu ulin ka babaturan aya bapana tak geura lajo TV beureunan HS terus kumaha pas aing ngaliwat teh katincang beuheungna ku aing aing jodoh ngomongkeun salah lembur bang gitu gitu wae timbang cenari aja aduh aing tak kamayang mah masa leutik mun dicak wae kuat melenting lagi cacing cacing itu mah aja ngobrol buat dia ngomong pun saya lembur iya ampun ding tak kamari aing nyuri hate mah kesal teh aing kamari kurang tah terus suante aing mah abon hanas ku aing disanguan ah terus naon teh teu bako goblok aing kuat ramisak dadahar aing lepekeun aing era ku batur si diomongkeun ya oh si diomongkeun wae ka aing ah aduh aing tuluy kareng bae ramisak dadahar sangu jeung abon jeung bako aduh ampun teh kan goblok ca aing teh ditanya teh ucuk naon cenah dadahar teh meuni ramisak kitu aing inget ka
Abon. Aiyah. Jadi solusinya kumata cek tanya harap pada kosin itu. Solusi nama orang mah kudu ngadoakeun we sing dibere kasadaran. Da sabab itu salah sahijina penyakit hate. Penyakit hate bener. Kesel we ka batur teu kaok batur maju. Jadi sok hayang we ngomongkeun batur. Nya jadi eta teh kurang jikir, eta teh hatena teu hirup, hatena paeh tapi ong. Lamun urang jikir, urang teh sering maca Quran, ibadah, salatnya bener, insyaallah urang menta ka Allah teh dileuleuskeun hate moal. Teh sabab naon ayeuna mah? Anon teh milik mah urang moal pahili, moal patukeur milik mah ka jenteng profesi sarua ge. Misalkan sia tukang ojek, aing tukang ojek, tapi milik mah beda. Beda bener-bener seueur. Iya, ieu tukang warung, ieu boga warung, tapi milik mah beda teu sarua. Urang ulah panasan ku milik batur, ong. Itu jadi urang kudu sadar, sabenaon urang dibedakeun milik rejeki ku Gusti Allah. Tah eta teh ujian jang urang supaya urang bisa tapakur. Gitu, lamun urang dibere leuwih urang syukuran, dibere leutik aja urang syukuran. Lamun urang dibere leutik syukuran, insyaallah bakal ditambah ta nikmatan teh ku Gusti Allah. Tapi lamun urang kupur karena nikmat Allah, tah tunggu azab pembalasan Allah sangat pedih. Anjir, cek bener itu nyangka cek. Ya mau disangka dari kemarin, goblok. Iya, lain berartinya itu teh anu sok sokaraji naon teh si anu kedok unggul kitu teh nya. Lain masalah kedok unggul da meureunan ku Alpan hidayah mah teu diberekeun ka sa kabe jelema. Oh, bener. Itu untos hidayah mah teu salilana aya dina hate jelema teu. Oh. Hidayah mah jadi iman oge itu salilana ngancik dina hiji jelema iman oge bisa lain bisa turun. Nya imin ta naik turun. Hidayah orang mana ceuk? Saleting. Hidayah eta nu para pacan goblok di mana nyarek ngaler teh dang sia. Aduh ari ceuk, si iman tetangana lain. Oh, goblok sia teh hidang. Astagfirullahalazim. Aduh ang. Aduh aing. Aing keur gorengan itu. Gorengan. Heeh. Itu tuh atuh meureun. Aku sampai ada hujan nih. Kelan aduh aing. Aduh aing. Aing keur ngagoreng itu. Ngagoreng itu heura tenang. Sendal tariguan eueuh deung sangu aing. Tariguan. Tapi kelak si Ece bener ngomong nama itu. Heeh bener si Ece ngomong nama tapi tumben si Ece enggak akan naon eta bisa ngomong bener kitunya. Aduh aing ah. Menang hidayah sih karena bener si Ece. Ah, aing nuhun Gusti. Ah.